pasukan siluman Haji Prawatasari karya Aan Merdeka Permana. Wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah tepang deung deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui daramang sadayana ya mitra. Mugi mitra aya dina ginanjar ka wilujengan sararehat sadayana nya. Urang neraskeun hancagara pandongeng Mang anu katuna carios kalayan judul Pasukan Siluman Haji Prawatasari karangan Bapak Aan Merdeka Permana anu didongengkeun deui ku Mang Barna. Mitra kaum dangu, hanca anu katuna waktu sidinten kamari upami telepat mah parantos dugi ka siap kubrag. Awak sumaji ngajol ka tukang terus dijumpalikan sababaraha kali. Sageus kitu Nyi Rodiah ngagilak malik ka tempat di mana hawa ti istea datang. Kalawan teu asa-asa, Nyi Rodiah oge ngaheumatkeun teungeulan hawa panas na kaluhur, hiat kubrak. Geger. Tah upami telepat mah parantos dugi ka dinya Nya Mitra. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajeng gendei wae sok ah kabarayun sadayana. Aya kembang api ngapurisat di luhur. Saeungeus kitu kadenge dengek nanu ngajerit ngalang laung siga sora sato aul. Eta sora anu ngalang laung teh beuki dilabeuki ngajauhan nepikeun ka akhirna leungit sama sakali. Jebay kaayaan teh jempling anu ngarima ukur sora sumaji aung-aunghan alatan tatu parna. Basa ku Nyi Rodiah disampeurkeun. Kanyahoan tina sungutna ngabulae getih lalamaran. Sumaji kacida kasiksana da meureun nyerina nataku. Sia teh geulau horod. Rodiah teu bubuguh mabe aing sia. Cek Sumaji pegat-pegat sorana. Dasar tunyuk bodoh nu asih dipulang sengit. Lamun ku aing teu dipepeuh, sia teh pasti modar. Cek Nyi Rodiah keuheul. La. Da naon sia bodoh? Dasar awewe goblok. Cek Sumaji. Sia anu goblok mah bodoh. Tembal Nyi Rodiah bari ngadegungkeun sirah Sumaji. Manya aing salamet digebuk ku sia. Heeh, buktina eta sia teu kojor. Coba lamun ku aing teu digebuk, ngagunakeun hawa panas. Sia teh bakal kojor kabulusan. Dasar belegug sia. Ceuk Nyi Rodiah mani keuheuleun pisan. Oh, kitunya. Ah, sia mah geus aing marek neruskeun lalampahan muru Ciracap. Cek Nyi Rodiah bari cengkat. Rodiah, jagoan. Sumaji bari hese beleke teh ukai-ukai hayang cengkat. Ngajidau ke siaman di dia.
Nah disangkana aing teh arek pelesiran kitu. Tak ayeuna sia keur tatu borok ka bisa mantuan aing maehan si Sanaya deuleuh. Omong Nyi Rodiah bari ngajengkat ningalkeun Sumaji. Ngan sanggeus rada lila, Nyi Rodiah teh balik deui. Aing mung ningalkeun sia tatu kieu. Meureun lamun sia modar bakal nempuhkeun ka aing nya. Ceuk Nyi Rodiah bari deku. Ari geus kitu mah sanajan bari mau poek oge, Nyi Rodiah teh sabisa-bisa ngubaran tatu Sumaji. Nyi Rodiah ngurutan urat-urat di sakujur awak Sumaji. Malah manehna oge ngamalirkeun hawa panas karena palebah tongong Sumaji. Aduh. Naon deui sia? Ngeunah geuning. Goblok sia. Ceuk Nyi Rodiah heuheul bari ngajengkangkeun tongong Sumaji. Sanggeus ngarasa yen tatu Sumaji teu pati parna teuing, Nyi Rodiah geus cengkat deui bae. Rek kamana teu Rodiah? Ceuk Sumaji bangun anu hariwang ditinggalkeun. Kapan aing mah rek nyuk-nyuk si Sanaya? Ku aing eta mang teluk teh arek dipodaran deuleuh. Temal Nyi Rodiah geus arek ngalengkah deui bae. Rodiah. Sumaji geus nyalukan deui bae. Aya naon deui atuh sia teh? Ceuk Nyi Rodiah keuheul. Tapi keuheul-keuheul oge manehna teh anger daek ngaraguan Sumaji cacarita. Rodiah, nah aya kajadian naon antara sia jeung si Sanaya teh? Mani nepikeun ka bengkah kieu. Kapan samemehna mah sia duaan teh sakitu layeutna? Ceuk Sumaji panasaran. Ceuk aing ge si Sanaya teh jalma jahat. Dengekeun, bapa aing palastra kumanehna bisi sieun leuweung Pajajaran. Atuh indung aing digadabah ngan eta mangkeluk teh bisa nyumputkeun semu, bisa nyumput abuni dina caang. Buktina sadaya eta aing katipu ku bageurna, ku jujurna, jeung ku hemana. Aing kapincut nepikeun ka daek arek dipihukum kanyahoanana teh kadieunakeun. Basa aki aing nya eta Ki Maskara nyusul-nyusul ka Poncolot Gunung Goyang. Tah ti harita ti basa aing arek dirapalan jeung manehna ka Woker yen mangkeluk teh si Sanaya teh jahat-jahat pisan eta siluman teh. Indung aing digadabah, aing ge deui sarua digadabah. Ceuk Nyi Rodiah anu satuluyna mangan segeruk wae ceurik. Ngadenge caritaan anu pamungkas, Sumaji reuwaseun pisan. Baruk sia oge geus digadabah ku si Sanaya nya. Sumaji molotot bangun reuwas kacida. Nyi Rodiah teu ngajawab gajaba ngagukguk ceurik mani ka nyinyirian. Sumaji ngantep heula Nyi Rodiah sina seubeuh ceurikna. Sanggeus kari eurileun pok Sumaji nyarita. Nyaan jahat kabina-bina nya si Sanaya teh. Pamajikan kami digadabah bari saterusna dipaehan. Atuh samemehna oge nya inung sia, nya sia. Eta kuping terpisan manehna nyumput buni dina caang. Make bisa niro-niro jadi jalma hade hate segala rupa nya. Dasar banit. Ceuk Sumaji nyaritana lir ka dirina sorangan. Rodiah, sabarna mah urang teh sanasib. Ceuk Sumaji sorana ngadadak sedih. Nah make sanasib segala rupa. Sanasib deh, sanasib naonana? Ceuk Nyi Rodiah tuh genah dianggap sanasib. Nya maksud deh, urang duaan geus pada-pada dijahatan ke jalma anu ngaranna Saraya. Urang teh boga musuh anu sarua. Urang oge boga tujuan pikeun malaspati ka jalma eta-eta keneh. Aduh kituna, sia teh hadena mah bareng we jeung kami. Ceuk Sumaji nyaritana jadi leuwih daria. Bareng teh, bareng kumaha? Ceuk Nyi Rodiah teu ngarti kana maksud caritaan Sumaji. Nya, urang teh sanasib sagalana. Kami leungiteun awewe anu dipicinta. Sia ge leungiteun lalaki anu jadi panyalindungan hirup. Urang teh sarua pahatulalis. Rodiah,
kumamun lamun urang duaan dengan hiji we atuh. Cek Sumaji bari arapap eureup-eup. Ngahiji maksudna teh hees bareng. Cek Nyi Rodiah tog moal tumanyana. Is lain kitu. Naon atuh? Aye nya kitu keta. Tapi samemehna kudu jadi salaki pamajikan heula. Mun geus jadi salaki pamajikan mun sia teh boga panyalindungan hirup. Saha panyalindungan hirup kami teh? Teu kapan kami Rodiah? Tiap apu sia mah Sumaji. Malah panci keneh mah sia anu ku aing ditang tayungan teh. Lain sabalikna. Nyi Rodiah teugeuh baketut haseun. Magas ah, montong cacarita anu lain-lain. Sia mah wayah kieu acan geus geus ngalinur. Omong Nyi Rodiah bari ngajengkat init. Biur lumpat tarik pisan sakeudeung oge geus ngiles dinu poek. Ah, Rodiah. Rodiah. Rodiah, daguan heula Rodiah. Sumaji gogorowokan. Tapi Nyi Rodiah nama geus ka mana boa. Atuh kari Sumaji wae cunglik sorangan dinu poek. Udang acan bisa da puguh tatuna acan cageur pisan. Karasana isi dadana teh nyeri jeung eungap. Teu kaop dicengkatkeun. Atuh kusabab kitu Sumaji teh ukur sanggup ngajeng jehewe dina sisi rungkun. Sorat cihcir jeung babence geus kadenge deui. Sabab kaayaan teh beki peuting beki jempling. Eueuh sora naon-naon deui. Mitra kaum dangu urang caturkeun isukna. Saeungeus kaayaan beurang. Korejat Sumadi hudang kitu na teh ku sabab manehna ngadenge. Aya anu lumpat ka kedeprukan. Bisi anu lumpat teh jalma jahat. Atuh gorentel manehna ngagorentel sababaraha kali nyumput dina rungkun jemet. Tina sela-sela dangdaunan. Sumaji bisanya ho saha anu datang. Barangnya ho saha anu datang nyel hatena sebel. Malah tegung sililati harita amarahna oge ngagugudag. Kumaha henteu rek kitu sabab anu datang teh tetela Kikedi. Sumaji moal bisa poho Kikedi teh batur salemurna. Tapi tetela geus biluk ka kompotan begal geni. Ari begal geni deui tetela komplotan jahat anu dikadalian ku kumpeni. Maranehna teh diupah jang ngintip-ngintip pasukan pajuang. Sumaji salila ieu teh keur neangan Kikedi sabab lemurna ancur ku komplotan begal geni ku sabab dituduh-tuduhkeun ku Kikedi. Ayeuna eta mangkeluk teh make kapangih keur lumpatan siga anu diudag bagong. Malah mah katingali paroman beungeut Kikedi mani bangun anu sieuneun pisan. Ya, kal aing teh keur teu wala kaya kieu yeuh. Padahal ieu hate maneh ngagugudag kieu bawaning ku keuheul ka manehna. Ceuk hatena Sumaji. Sumaji jadi inget deui inung bapana palastra ku alatan dihianat ku Kikedi. Atuh leuwihna ti eta. Sumaji oge kungsi mangihan. Kikedi teh ngoconan bae nyitarsih pamajikan Sumaji. Kungsi lila, Sumaji bisa ngajudi. Naon sababna Kikedi lumpat ti paparetot siga keur diudag bagong. Anu mata kitu teh, sabab manehna keur diudag ku jalma. Saha anu ngudagna? Munggu matak ngagebeg keur Sumaji, sakaligus matak ngondang amarahna. Kumaha rek kitu? Sabab anu keur ngudag Kikedi teh lain si itu lain si eta. Tapi sanaya, si sanaya musuh manehna deui anu kudu dipodaran tea. Geus rek sapok-pokeun ngagorowok nyebut sanaya, kumanehna ditahan deui. Keur naon cenah make rek kitu sabab dina dengeut ayeuna mah manehna moal bisa ngepuk si sanaya. Duh, aya ku sial ieu diri padahal lamun tadi henteu tatu digebug ku si Rodiah, moal geus jadina ieu. Pokna dina jero hadena Sumaji.
Mitra kaum dangu, Sumaji teh memang ukur gegetun we wungkul. Kumatere kitu sabab dihareupeunana ayeuna pingjarga dua jalma anu dua anana oge kacida dipikaceuceubna. Nu hiji Ki Kedi anu geus ngaruksak lemur jeung anu ngabalukarkeun indung bapana Palastra. Ari anu hiji deui Sanaya anu diduga geus ngagadabah jeung mateni Nyi Tarsih pamajikanana. Lamun aing keur teu tatu kieu eta dua mangkeluk teh pasti dipaehan ku aing ayeuna keneh. Ceuk hate Sumaji gregeteun. Nya ukur hatena bae anu ngagugudag teh sabab ari kamampuhna mah teu boga. Awakna teh karasa meuni laleulis jeung nyareri. Napasna oge meuni eungap dipake ngapan teh. Sabab kasehatanana keur kaganggu, atuh Sumaji teh ukur bisa nyelegon we bari ngawas-ngawas paripola eta jalma dua teh. Tetela geuning Sanaya teh keur nyusul-nyusul Ki Kedi anu kabireungeuh siga anu sieuneun pisan. Areun sia, areun. Ceuk Sanaya ngagorowok bari cileung-cileung ngajleng luhur pisan ngaliwatan sirah Ki Kedi. Sakadetna tara oge geus aya hareupeun Ki Kedi. Basa awak Sanaya turun. Leungeun katuhuna langsung ngajewang beuheung Ki Kedi. Ki Kedi ngadon seuri siga anu teu sieuneun. Sanajan semu pupurungkutan oge. Nasia ngadon seuri. Ceuk Sanaya bari leungeunna beuki pageuh. Nyekek beuheung Ki Kedi. Ningeli Ki Kedi pupuringisan. Sanaya rada ngalesotkeun cekelanana. Nya, natu sia make seuri sagala. Nasia teu nyaho yen nyawa sia keur aya dina dampaleungeun aing, ha? Ceuk Sanaya katemong amekeunana ka Ki Kedi. Kali moal dibatini ku sia moal. Sok masih ngerik taruhan lagi moal. Dimana sia? Meni yakin gitu, hah? Siapa berusia sia ya di kami? Rusia naon sia? Rusia ngenan harga diri sia. Men kami bae harga diri sia moal kajait. Alhasil sia teh bakal butuh ku aing. Taku sabab gitu aing yakin sia moal mahean aing. Ceuk Ki Kedi bari geus nyerengeh deui seuri. Mitra kaum dangu, di omongan kitu Sanaya ngahul. Nya, siap pinter euy. Tapi ulah wakang ngarasa genah. Bisa jadi sia moal bae. Tapi salila sia acan daek medar kajadian. Anu sabenerna ka Sumaji, ku aing sia moal dibere kagenahan hirup. Malah bisa jadi sia bakal ngarasa kasiksa. Sabab aing moal waleh ganggu ka sia. Ceuk Sanaya ngancam-ngancam. Hehehehe. Nah, sia geus siri deui wae. Ceuk Sanaya teu waleh heran. Mireungeuh kaleudeung Ki Kedi. Hehehe. Lain naon-naon. Aing mah banget ku ngarasa lucu we ngaran sia teh nanyung ku jujuluk si Jangjang Edan. Sakumna rahayat muji-muji, sakumna rahayat nganggap sia jalma bersih hade jeung gede pangambura. Tapi mun batur neuleuy sia ngakaya aing meureun eta pamuji teh kudu dicabut deui. Manya aya jalma hade-hade nyieun lampah ka jeung gaing. Tuh, lucu man. Nu mana ka aing mah. Ngarasa yakin. Da geus sia mah kajeun rugi asal seubeuh pamuji. Sia moal daek maksa-maksa aing bikin ngaku kajadian anu sabenerna anu geus lumangsung di lemur nang kanutug.
Jika aing aku nak badur teh, tetap bakal yang caya. Siapa murun we, cina aing aku teh, balukar di ancam-ancam kusia. Omong ki kedi asa unggul. Ngadenge eta omongan. Sanaya mah bati keuheul we. Ramesan leungeunna beuki tarik dipakenya ke ki kedi. Atuh ki kedi teh guguri nyalan. Da eungapeun. Ngan sanggeus ningali ki kedi siga anu ripuheun jeung eungapeun. Cekelan sanaya dikenoran deui. Kedi, sia teh kudu eling euy. Sia kudu sadar yen sia teh manusia. Ari manusia kudu nyaho kana kamanusiaanana. Kupola sia harita. Sacara teu langsung sia geus mitnah aing. Sia anu boga deusana. Aing nu kafitnah kururujitna. Ceuk sanaya keuheul aya, sedih aya. Tapi ari Ki Kedi mangadon. Hahaha. Siga anu atuh ningali sanaya kasiksa teh. Dalam sana aing, aing deukeur ngagada bae awak si Tarsi. Tapi nah si Tarsi jadi modar. Eh? Uri-uri aya sia, si Tarsi modar. Moal mah modarna ku sia. Malah aing mah bisa bae nuding. Sanggeus urut aing, awak si Tarsi teh diasaan ku sia. Kan bisi si Tarsi somel meureun ku sia teh dibaehan. Kitu meureunnya. Ceuk Ki Kedi nyarita sangeunahna bari Malik nuding. Atuh kaplok kaplok. Sirah Ki Kedi babangkieungan sabab dicabok kenjak katuhu. Tina sungut Ki Kedi kaluaran getih beureum lalamaran. Tapi aneh Ki Kedi mangadon hahehe seuri. Kalah hahehe mitra. Unsing aya jalma ngaliwat ka dieu nya. Mun aya nu nyagian manehna bakal hokeun jeung bakal kaduhungeun muji-muji majar si Jangjang Edan jalma hade-hade deh. Ya, ieu ge buktina mah. Ieu mangkeuk teh abong jago rek ya campah jalma hengkel. Omong Ki Kedi. Nyarita kituna teh bari kagorowok. Dah yang kadengeun ku sarerea. Sanaya oge nepikeun kaluak rieuk. Siga anu nya paliporana. Sieun ka tohyan ku batur. Nya aing teh geus katalikung ku ngaran jeung ku anggapan deungeun. Kayakinan sia teh memang bener. Aing moal nyieun kakejeman ka sia. Atuh ku sabab kitu, sia oge kudu sanggup nembongkeun rasa kamanusaan. Sabab sia eces nyaho. Aing mah teu boga dosa. Basa sanggeus awak nyitar si kusia dicacampah. Harga dirina asa ngagejret. Sabot ku aing rek ditulungan. Manehna nyabut peso balati tina cangkeng aing. Atuh bres-bres bae dicecep-cecepkeun kana beuteungna. Bareng jeung eta sumaji anu jadi salakin oge datang. Atuh aing katempuhan. Nepi ka deungeut ieu sumaji teh anger nyangka yen aing nu jadi raja patina. Aing teh kasiksa deureuh. Nu matak sia kudu boga rasa kamanusaan. Ulah mindahkeun deureujit ka deungeun. Ceuk sanaya bari rumeng hap. Malah ayeuna mah cul we beuheung Ki Kedi ieu teh. Henteu dirames deui. Ki Kedi ukur hahehe. Bangun anu anger ngalelece ka sanaya. Ari sia mani teu boga karunya ka batur teh. Karunyaan ka batur teh balukara masuk jadi korban euy. Walon Ki Kedi sangeunahna ngajawabna teh. Jahat sia mah Kedi. Omong sanaya neuteup seukeut ka Ki Kedi. Jahat. Bisa jadi aing teh jahat. Diwasa anu ngabalukarkeun aing jadi jahat alatan sia kabeh.
sia anu agul ngaraku jalma bener. Sok boga anggapan aing teh jalma hina. Jalma nu ajena sana bencia. Sia kabeh boga pamadegan sorba kitu. Harkat jeung kadudukan jalma deh dipasing-pasing. Ngaku bener kudu sasampuran jeung nu bener deui. Daros anu dituding jahat kudu dijauhan. Tak sabab aing dijauhan. Atuh aing deh ngagugulungna jeung nu jahat deui. Upama kitu jadi saha itu sabenerna anu salah. Sahadu, sabenerna anu ngabalukarkeun aing, yang anu nempatkeun aing dina wadah anu disebut kajahadan. Sia eta teh, sia kabeh dulu. Sia anu ngaku bener tapi hawak. Sia anu ngaku jalma jujur tapi tukang ngagunyunyut milik batur. Sia anu asa guminter nepikeun ka henteung agehan jalma sejen. Aing teh korban. Korban dina laku lambah sia deuleu. Jadi lamun sia nita aing ngeureunan jahat. Samemehna sia kudu tumanya heula ka diri sia sorangan. Kudu nita heula diri sia sorangan. Cing bisa teu, ha? Saraya, cing samemeh. Sia ngelingan batur, bisa teu sia ngelingan diri sorangan. Ceuki kedi awong-awongan jadi tibalik nyarekan sanaya. Dicacampah sarupa kitu sanaya teu malik amak malah manehna teh ngadon ngaruk. Aing mah teu hayang cacarita kana perkara anu leuwih badag. Anu ejes mah ngaran aing ku sia teh jadi kafitna. Jadi wayahna sia kudu bisa marsihan ngaran aing. Dengekeun sanaya. Dengekeun aing. Dina hiji waktu jalma teh bakal leuwih mentingkeun dirina sorangan di badan batur. Jadi lamun geus nepi ka dinya mah kajeun sabae oge geus moal balitungan ngeunaan mana anu salah jeung mana anu bener. Anu dipikiran mah ukur untung jeung rugi. Kajeun bener moal dipilampa ari sakirana bakal rugi. Tapi sabalikna bakal dicuk-curuk-cuk-curuk jeung disusul-susul ari nguntungkeun mah sanajan nya salah oge. Tak iya oge lumaku ka aing deuleuh. Nulungan batur teh meureun alus. Alus oge keur sia. Da keur aing mah teu. Teu deuleuh. Lamun aing ayeuna kudu balaka yen aing anu sabenerna geus ngagadabah kahormatan si Darsih teh meureun giliran aing nu diudag-udag ku si Sumajing lain. Tuh. Kapan ukur dicelakaeun keur aing mah? Numantak numawi, nah maki kudulungan sia sagarupa. Omong Ki Kedi sangeunana pisan. Jadi lamun kitu sia ka batur moal bebejangeunan laku lambah sia anu sabenerna teh nya. Kitu. Ceuk sanaya neuteup seukeut. Moal, moal bisa euy. Panjang urusanna. Sabab mun kitu nyamurun aing anu pada ngepuk. Oh ya. Temal Ki Kedi bari unur-unuran siga anu rek lumpat. Montong rek ngajauhan. Awas. Sabab sia geus moal bisa lumpat deui Kedi. Omong sanaya basa ningali Ki Kedi unur-unuran. Siama da jalma jago. Jalma nu geus masagi anu geus sakti mandraguna jadi lamun aing ayeuna dipaehan geus sia. Aing geus moal bisa walakaya deui. Sok kuat paehan aing ayeuna keneh. Paehan. Sia mah kawasa sia nu geus nyiptakeun aing jadi jalma jahat jeung sia keneh. Ayeuna anu rek ngancurkeunana. Ki Kedi teu tatapa sini deui. Nyerenteng miheulaan narajang ka sanaya. Kituna teh bari ngalugas bedogna anu ngaburilak herang. Ya, tang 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 pratrak. Bedog anu sakitu sakeutna teh ngabeletrak potong. Basa disampakeun ku elmu betrik simet analan sanaya. Ki Kedi oge meuni ngagoak ruas jeung nyeri. Ki Kedi pupuringisan. Sabab leungeuna ngadadak bari.
sok ya sanaya. Ulah kabalang nyanyi si aing. Sia degeus nyacampah harga diri aing. Nyaho aing hengker ku sia teu dibayar. Tapi ngadon di era-era siga ucing ngulinkeun beurit. Aing mumul di kitu-kitu ku sia. Bayan aing, bayan aing, bayan aing. Omong Ki Kedi bari nyerentang deui ngaheumatkeun leungeun kencana. Sabab ari leungeun katuhu mah geus kompreng nyerieun. Ki Kedi hut-het sorangan metakeun jurus. Tapi ari ku sanaya mah teu dilayanan. Diantep we sina cape sorangan. Dajeung nyana Ki Kedi teh siga nu amek nyedek tanaga midek. Tungtung nama gubrag we ti gubrag sorangan. Mani aniprek. Ukur ngapanana we mani ngahegak. Siga anetas balap lumpat. Bayan, bayan aing sia bayan. Bayan sia aing wadah nyigil-gil mah. Bayan. Omong Ki Kedi bari nengilan jukut harupunana. Aing mantu mentah siapa eh. Anu dipikahayang ku aing mah. Sia teh daek balaka ka Sumaji. Yen anu boga dosanya campah harga diri nyidarsi teh nyatana. Sia lain aing. Omong sanaya. Saengeus nyarita kitu, gajleng sanaya ingkah tidinya. Sakedeung oge geus teu katara ka mana lumpatna. Ngarima ukur Ki Kedi we ceurik sorangan. Geura sananya di jalma bodoh teh. Ku kumpeni diusir-usir ku bangsa sorangan di musuhan. Nah, nasib aing teh mana kieu-kieu teuing. Sia aing teh. Sia. Ceuk Ki Kedi nyarita soranganan bari lewe disangkana teu kadengeun ku batur. Padahal kapan didinya teh aya Sumaji. Sumaji anu tita tadi ngan ngadedempes dina rungkun teh dadana manis iga arek bitu. Dari kahayang nama harita keneh oge nyebrut narajang kaki Kedi. Tapi manehna sadar yen lamun kakeuheulna teu dibendung bisa-bisa nyilakakeun dirina. Da eces kapan manehna mahina teh keur tatu. Hartina moal bisa ngalawan Ki Kedi. Lamun arek maksakeun sakadar nuturkeun amarahna. Sumaji moal bisa nguntup ngelehkeun Ki Kedi. Awas ya Kedi, awas. Kanyahuan ayeuna mah teteulah sia nu boga dosana mah geuning. Ceuk hate Sumaji ukur bisa ngagermet dina jero hatena. Sumaji teh tung-tung nama ukur ngadempes we nyumput tina panalingaan Ki Kedi anu masih kene gogorentelan ceurik siga budak leungiteun cocoan. Mitra kaum dangu, Ki Kedi kakara daek ingkah tidinya teh saeungeus nyaho ti jauhna aya nu ting kadepruk leumpang. Samemeh anu ting kadepruk leumpang anjog oge Ki Kedi mah geus lumpat ti paparetot. Sumaji ngarasa heran. Kunaon Ki Kedi mana sieun-sieun teuing? Nyaho sote, saeungeus anu ting kadepruk teh ngaliwat. Horeng si mana horeng. Anu ngaliwat teh pasukan kumpeni. Jumlahna lain bae ukur pepuluhan, tapi ngaratus mun leukeun diitung mah. Meureun jumlahna teh aya kana 300 nama. Awak Sumaji beki nyempod we dina jero rungkun ningali pasukan kumpeni anu sakitu lobana bari samakta ku pakarang. Sumaji ngarasa seber. Manehna jadi inget kana omongan Nyi Rodia. Yen cenah beki dieu jumlah pasukan kumpeni anu dikirimkeun ka wewengkon Pajampangan teh jumlahna
ngadon bukti loba bae. Anak itu ceritanya lo dia deh, ayah bener nak. Bisa jadi rakyat penyepangan teh bener arek diboyong di cangkalak dibawa ke Batavia munnya kieu tiwas urang pajampangan bakal nyorang bahaya jeung sangsara anu lain dikieuna. Ceuk Sumaji bari ngangluh. Ngangluhna teh ku sabab ku itu ku ieu manehna ngangluh kunaon Kiragapati kokolotna bet ngalarang pasukan nyun gara-gara di pajampangan. Sabab kabuktian gening, dilawan salah teu dilawan salah. Sanajan ayeuna di pajampangan eueuh perlawanan anu samakta ti pasukan Kanjeng Haji Prawatasari, tapi kabuktian ari kumpeni mah anger we jahat. Henteu ngalawanna pasukan Kanjeng Haji siga anu dituding yen eta pasukan teh geus hengker geus teu boga kakuatan. Nu matak Balukarna kumpeni beuki wani bae. Kitu ceuk Pangira Sumaji teh. Mitra kaum dangu, kahayangna mah harita keneh Sumaji teh nguwak-ngawik barisan kumpeni. Ngan hanya akal tatu dina dadana masih keneh karasa eungap jeung tanagana teh siga anu leungit. Pikeun ka sakitu kalina, Sumaji jadi nyalahkeun Nyi Rodiah. Peuting tadi ku Nyi Rodiah, manehna teh diteungeul ngagunakeun hawa panas. Tapi naha nya Nyi Rodiah teh tujuanna arek nyilakakeun dirina? Manehna nginget-nginget deui, mimitina aya serangan hawa tiis. Anu matak eungap kana dadana ku eta teungeulan hawa tiis, awakna ngadadak ngahodot jeung getihna karasa siga beku. Tapi saeungeus digebug ku hawa panas Nyi Rodiah, getih anu beku teh liur deui. Sukuna jeung leungeuna oge gerak deui, henteu komper basa keur nampa teungeulan hawa tiis teh. Anak itu meureun Si Rodiah teh maksudna mah rek nulungan aing supaya ulah cilaka kapangaruhan ku hawa tiis. Ceuk hate Sumaji mimiti sadar. Ingat kadinya manehna jadi era sorangan, malah leuwihna ti eta jadi beuki nyaa jeung beuki cinta bae ka Nyi Rodiah. Rodiah, tetela geuning sia teh nyaa ka aing, tetela geuning sia teh bela ka aing. Lamun aing teu ditulungan ku sia, boa ayeuna aing teh lain ukur tatu tapi geus ngababatang ngajadi bugang. Ceuk Sumaji jadi nineung ka Nyi Rodiah. Rodiah, hampura aing. Aduh Rodiah, di mana tuh ayeuna sia ayeuna Rodiah? Omong Sumaji nyarita sosoranganan. Pasukan kumpeni mah geus rada lila ngaliwatna oge, tapi inget kana eta pasukan, Sumaji oge jadi hariwang kana nasib Nyi Rodiah. Palang siang Si Rodiah teh keur nyangarupan bahaya yeuh. Cekeren teu Sumaji, nya kumaha teu rek nyangka kitu. Sabab kapan Nyi Rodiah mah gawe na teh nyusul-nyusul kumpeni. Keuheul ku nasib dirina. Ayeuna teh cenah Nyi Rodiah teh jadi remen murang maring ka kumpeni. Saban ngadenge di mana aya kumpeni, ku Nyi Rodiah mah henteu oleh diobrot bae. Bari tara mikiranan kumaha Balukarna. Aduh bahaya. Bahaya lamun Si Rodiah nyahungin aya pasukan kumpeni ngaliwat. Buat diobrot kumanehna mah. Kumaha lamun Si Rodiah kabawa cilaka. Ceuk hate Sumaji. Atuh ari geus inget kapal badinya mah, Sumaji teh kukurumuyan kaluar tina rungkun. Sanajan karasa dadana nyeri jeung eungap oge, kapaksa manehna nuturkeun ka mana pasukan kumpeni luntakna. Maksud teh manehna hayang nyinglar Nyi Rodiah supaya ulah adu hareupan jeung balad kumpeni anu sakitu lobana. Saeungeus dituturkeun ti kajauhan, kanyahoan geuning
pasukan kumpeni teh arek muru wewengkon Cilacap. Nyaho kieu atuh hate Sumaji beuki dagdigdug bae sabab manehna nyaho ka Nyi Rodiah oge rek muru Cilacap. Ari Nyi Rodiah mah muru Cilacap nah teh dumeh kade ngebeja aya si Jangjang Edan keur nguak ngawik eta wewengkon. Tapi geuning cikeneh mah si Jangjang Edan tebet keur nyusul-nyusul si Kedi. Omong Sumaji dina jero hatena. Kituna teh bari nginget-nginget jolna Ki Kedi jeung Sanaya atawa moal mah si Sanaya teh memang tas balik ti Cilacap kitu. Sanggeus kadenge eta tempat diwakawi ku manehna. Nya kumbeni teh ngirimkeun pasukan anu leuwih kuat deui. Omong hate Sumaji deui. Mun nya kitu goblok bisanya si Sanaya teh. Sanggeus Cilacap diwakawi sanggeus kadenge ku pasukan anu jumlahna leuwih kuat. Cilacap ku manehna diculkeun kitu bae. Atuh meureun anu tanggung jawab mah rakyat Cilacap. Si Sanaya anu boga dosana tapi urang Cilacap anu kagitahanana kurang ajar si Sanaya. Ceuk hatena bari langsung lempang muyungkung muru ka lebah pasukan kumpeni ini. Ngan sajeroning kitu manehna oge ayeuna mah jadi sadar. Paingan atuh paingan Kiragapati nyarek-nyarek manehna ngarurug markas kumpeni. Numatak ulah teh meureun bisi rahayat anu nampa akibatna. Kamari mah aing teh teu ngagugu da kabawa ku nafsu. Tapi ari geus ningali batur mah karasa geuning yeun nya salah mawa karep sorangan ieu. Ceuk hate Sumaji bari ngarasa era sorangan. Nya manehna kakara sadar yen ari batur anu milampahna mah tetela eta pola teh salah. Beda deui keur basa manehna anu nyieun pola. Sakitu diomongan ku batur oge anger we rarasaan mah asa bener. Kamari mah pola manehna kitu teh dianggap bener. Tapi ayeuna pola manehna dipilampah ku batur mani babari pisan. Sumaji nyalahkeunana. Basa datang ka Cilacap. Nya eta ka palebah wewengkon perkebunan coklat. Sumaji teh henteu waka kitu bae ngadatangan pilemuran. Tapi untap intip heula. Da maksud manehna mah lain arek ngaluruh kakuatan kumpeni. Tapi ngan ukur arek maluruh naha di eta tempat teh kapangih aya Nyi Rodiah atawa henteu. Manehna papeuting nungguan di kebon anu nyengceling jauh ka lemur supaya jongjon. Sabot ngahruki itu karasa capena batin jeung ragana teh. Nya cape hate, nya cape awak. Lapar mah geus puguh teu puguh rasa keuneunana. Ku lapar-laparna peujitna oge meni karasa asa murilit. Paingan atuh loba jalma udar tina taliga. Batur mah ukur mentingkeun sorangan. Numatak loba anu bari luka kumpeni. Da meureunkeunana haon ngalawan kumpeni. Ari matak balangsa kana awak mah. Ceuk hate Sumaji ngajejeleh kana paripola batur anu hianat ka bangsa. Tapi Sumaji oge teu oleh-olehnya bingung. Kunaon deuih? Geus puguhing ka jalma anu sok hianat. Manehna teh geuleuh ceuceub tapi ka jalma anu puguh-puguh bajuang keur ngabela rahayat oge sarua geuleuh jeung ceuceub. Ras manehna oge inget ka Sanaya. Tibareto manehna ceuceub ka Sanaya sabab dituding geus ngagadabah jeung maehan Nyi Tarsih pamajikanana. Basa ngadenge aya jawara gagah anu nelahna si Jangjang Edan. Manehna teh tadina mah mani agul pisan. Jeung boga cita-cita hayang gabung ka si Jangjang Edan. Ngan sanggeus dibejaan ku Nyi Rodiah yen si Jangjang Edan teh Sanaya keneh tina geget agul teh jadi nyal sebel. Pohoe jeung teu hayang nyaho deui we yen si Jangjang Edan loba jasana ka bangsa jeung ka lemah cai teh anu nyampak malah ijid jeung geuleuh. Ayeuna sanggeus nyaho yen Sanaya teh
teteh lah henteu boga dosa, nah manehna teh bakal ngemean diri tur moal ngadakwa nikah ngewasanaya. Aneh deh, saenggeus hatena tuh manya kitu, Sumaji tebet jadi hese ngajawab. Sumaji rada werat ari kudu ngagul-ngagul sanaya mah. Kunaon make kitu? Mitra kaum dangu, basa peuting geus kaganti ku subuh. Sumaji kagaruwahkeun dume dilemur kadeng sigaya kasibukan. Kasibukan naon? Manehna acan bisa mastikeun. Namatak supaya bisa nyaho. Anu keur lumangsung, manehna sasalonepan muru ka jero lemur. Sanggeus anyog ka sisi lemur, Sumaji geuwat sasalingkeran, nyumput dinu buni. Teteh lagi ning, urang lemur teh siga anu rek arinit, arinit pindah ti lemur. Nya dipindahna mah ngan lain kahayang maranehna. Urang lemur teh dipaksa milu ku pasukan kumpeni anu jumlahna 200 tea. Aya kumpeni bule tapi bisa nyarita bahasa Sunda sanajan balelol oge. Abongan balangek emung bebeja cimanya prawaca syari. Cari mane kabe dibawa kabatafianya angke marane dibatafia bakal pangi jeng neng nongel. Cager para mindra kamu jeng neng nong cekap dugi kadihula enjing urang terus kendi abunan semudai kelepatan nuhun kana perhatosanana billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.